hek budak masih kene jadi aya biaya jang budak bikin mondok bikin masante. Akhirnya nabung nu jadi ramana ngantunkeun, maka sebelum ngantunkeun wasiat ka salah satu di antara temanna. Ieu temanna jalmi fuqara, minal fuqara as-shadiqin ma Allah. Di antara fuqara anu serius jeung Allah Subhanahu wa taala. Nah, terus dididik, diajarkan ku rencana tersebut sampai hartana seep. Hartana seep akhirnya kumaha? Cek guruna wayahna jangjung anjeun berdua ayeuna mah. Harta bapak anjeun geus beak di kaula. Sedangkan kaula mah geus kaula mah kan teu usaha, kaula mah teu boga duit. Sok anjeun eta mah sok neangan ilmu sabisa-bisa marane. Nah, itu Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu jeung Imam Ahmad, dua-duanya itu boga tujuan. Rek neangan ilmu teh hayang naon? Hayang supaya mendapatkan jah, supaya mendapatkan keistimewaan, supaya mendapatkan derajat, supaya mendapatkan jabatan anu tinggi, dan supaya bisa mengumpulkan uang yang banyak. Itu niat Imam Ghazali jeung niat Imam Ahmad. Akhirnya kumaha? Anjeunna mencari ilmu. Akhirnya kumaha? Cek anjeunna kumaha? Ta'allamna al-ilma li ghairillah fa aba an yakuna illa lillah. Kami berdua mempelajari ilmu itu bukan karena Allah, hanya untuk mendapatkan jabatan, untuk mendapatkan harta dan sebagainya. Tapi ternyata ilmu menolak, terkecuali dicari karena Allah. Maka ceritanya Imam Ghazali, maka dibersihkan niat kaula. Kaula ngebersihkan karena niat kaula, dan akhirnya Allah Subhanahu wa taala ngarizkian karena hati kami, sehingga kami bisa mempelajari, bisa mencari ilmu lillah dengan karena Allah Subhanahu wa taala. Itu Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu belajar di kampungnya, di tetangga desana, daerah Rodakan, ka Al-Imam Abi Nasr Al-Ismaili radhiyallahu anhu. Nah, setelah anjeunna nya terus berangkat ke Jurjan. Kayaknya di Ahmad Ar-Rodakani. Di Ahmad Ar-Rodakani terus anjeunna naik ke Jurjan, ya. Pindah ke daerah Jurjan. Nah, di situ belajar ke Al-Imam Abi Nasr Al-Ismaili, meskipun dina masalahnya Imam Ghazali belajar di Abi Nasr Al-Ismaili itu masih diperbincangkan di kalangan ahli sejarah. Ngan hampir orang-orang anu ulama-ulama anu menyebutkan tarikhnya Imam Ghazali itu belajar di Al-Imam Abi Nasr Al-Ismaili di mana di Jurjan. Nah, setelah anjeunna di Jurjan, kenging beberapa tahun di Jurjan, kenging 3 tahun atau wallahu alamnya. Itu Al-Imam Ghazali radhiyallahu anhu anjeunna pulang di Jurjan, maksudnya kembali ke desa anak Katus. Nah, hari barangkat di jalan itu Imam Ghazali dipegat ku begal, begat ku rampok di jalan. Sampai itu peti Imam Ghazali anu disangkana aya makanan, aya naon pakaian, aya duit dan sebagainya dibawa, dirampas ku rampok tersebut. Akhirnya cek Imam Ghazali dituturkeun ka rampok, dikejar ku Imam Ghazali. Cek rampok, hei, rek naon, hei pemuda, naon anjeun make nutur-nutur kami? Hayang cilaka anjeun. Cek Imam Ghazali, eta kadieurkeun peti kaula kadieurkeun. Peti kaula kadieurkeun, cek Imam Ghazali. Peti kaula kadieurkeun. Sebab eueuh naonan, eueuh duitan, eueuh duit, eueuh naon. Eusina kur kitab, gitu kitab takmiko, yakni catatan-catatan pinggir anjeunana hasil tina belajar daripada Al-Imam Abi Nasr Al-Ismaili. Kadieurkeun eta. Itu mah teh naonan, eueuh dirhaman, eueuh dinaran, eueuh naonan. Yang ada cuman kitab. Nah, terus eta cek eta rampok kumaha? Nah, ari anjeun kunaon make butuh kana kitab ke? Apaan ari ilmu mah cek rampok dina dada lain dina kitab. Meureun anjeun lamun cara ilmu dina kitab mah ketika dicokot ieu kitab na ku kaula berarti anjeun hirup teu boga ilmu. Cek Imam Ghazali kumaha? Wah, ieu mah hada mustantaqun. Oh iya, jelema ini, orang ini bukan berbicara dengan sendirinya, tapi benar-benar ku Allah Subhanahu wa taala ya. Ilham ka anjeunana. Cek Imam Ghazali kadiekeun kaula berjanji asal eta kitab kadiekeun ku kaula rek dihafal eta kitab. Sampai akhirnya kumaha? Dipasikeun kitab tersebut ku rampok, da teu butuheun kitab rampok. Pikeun ku eta rampok dibawa ku Imam Ghazali, maka akhirnya kitab tersebut sebelum Anda berangkat ke Imam Haromain, kitab tersebut dihafal ku anjeunana menang 3 tahun. Sehingga kitab anu sakitu lobana dihafal anggeuh riqolbin tina hate tina tongkong hate kaula, sehingga cek Imam Ghazali lamun kaula hudang sare ditanya kaula moal poho
ku saking malakatna Imam Ghazali kana eta ilmu. Akhirnya Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu setelah anjeunna menghafal banyak kitab anjeunna, maka anjeunna berangkat di kampung Tus ka mana? Ka daerah Naisabur, ya. Naon datang atau maksud mendatangi seorang ulama besar, ya. Nu aya di Naisabur yaitu Al-Imam Abdul Ma'ali Diyauddin Al-Ma'ruf bi Imamil Haramain. Ulama tandinganana pada waktu harita rek dina pan ilmu fikih, rek dina pan ilmu kalam, teu aya tandingan Al-Imamul Haramain radhiyallahu anhu. Nah, maka Imam Ghazali radhiyallahu anhu belajar di Imam Haramain wa bari afil fikih. Nah, belajar di Imam Haramain anjeunna itu bisa mengungguli yang lainnya dina ilmu fikih, dina jero 2 tahun. Bisa mengungguli bari ala faqu ala akronihi. Anjeunna bisa mengalahkan karena bisa mengungguli teman-teman Al-Imamul Ghazali dapat ilmu fikih jeung pan ilmu usul fikih. Nah, belajar di Imam Haramain, Imam Ghazali kenging 2 tahun. Kayak sabada wafat Imam Haramain radhiyallahu anhu itu Imam Ghazali pada tahun 484 anjeunna berangkat ke mana? Berangkat ke daerah itu. Berangkat ke mana? Berangkat ke Baghdad. Itu ke perkemahan di mana di situ ayat perkemahan An-Nadham, ya, karena Abdul Hasan Ali An-Nadham. Atau Nidhamul Mulki. Abdul Hasan Ali Nidhamul Mulki. An-Nidham disebutnya. Abdul Hasan Ali Nidhamul Mulki. Itu berangkat sampai sana. Itu di tempat perkemahan Abdul Hasan Ali Nidhamul Mulki. Itu di situ kumpul ijtima'ul ulama wal fuqaha wal mutakalimun, kumpul di situ para ulama, para fuqaha, para mutakalimun. Nah, lamun aya ulama anu anyar teh sok dites. Dikumpulkeun bahkan didebatkeun. Diadukeun Imam Ghazali ku saha? Ku Abdul Hasan. Abdul Hasan itu kade lain sakadar pati. Tapi seorang alim, orang ulama besar, jago pikirna, jago ilmu sastrana. Nidhamul Mulki. Dikumpulkan Imam Ghazali, akhirnya naon diadukan Imam Ghazali jeung para ulama. Pagola bahu. Maka Imamul Ghazali itu di depan munadharah ngunggul anjeunna. Nah, ketika unggul anjeunna bisa mengalahkan naonnya ulama-ulama yang lainnya baik dina ilmu fikih, usul fikih dan ilmu kalam dan sebagainya. Akhirnya Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu itu akhirnya mendapatkan naon? Mendapatkan nilai anu tinggi di manana Abdul Hasan. Sampai Abdul Hasan Ali Nidhamul Mulki itu akhirnya kan gaduh madrasah Nidhamiyah. Anu dibangun madrasah tersebut anu pertama kalinya mengajar di madrasah tersebut adalah Al-Imam Abu Ishaq Ash-Shirazi, ulama anu luar biasa terkenal. Saingan Al-Imamul Haramain pada waktu harita. Ya, kamu cara debat dengan Imam Haramain, terkadang Imam Haramain nu kenging, terkadang Abu Ishaq Ash-Shirazi anu kenging. Nah, Imam Ghazali lah ditempatkan ku Nidhamul Mulki sebagai pengajar di madrasahna An-Nidhamiyah, ya. An-Nidhamiyah. Makanya kersana guru urang sadayana abuyanya di Panjalu itu An-Nidhamiyah itu ya di antara tak naon. Anjeunna itu tapaul atau ngikut karena madrasah anu dibangun ku Nidhamul Mulki anu di situ mengajar Al-Imam Abu Ishaq Ash-Shirazi dan Al-Imamul Ghazali. Namun yang 4 tahun Imam Ghazali mengajar di madrasah Nidhamiyah. Kok sunahul ulama, datang para ulama. Sampai para ulama ya, can anu awamna, ieu para ulama anu ashab amain kabiro memiliki naon? Imamah teh naon? Udeng anu besar dari baheula make udeng teh kudu ulama. Itu si mana para ulama memang seperti itu. Disebutkan ashabul amah itu memang para ulama aslina gitu. Itu memang para ulama ayat 300 atau 400 orang. Di situ para ulama kumpul belajar di Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu. Sampai Imam Ghazali ala situhu. Wah, zadat hasamatu, pengaruhnya semakin besar. Suaranya kemana-mana sampai Imam Ghazali. Nah, jadi hiruplah rame madrasah An-Nidhamiyah dengan keberadaan Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu. Nah, namun ketika Imam Ghazali akbalatid dunya alaihi, datang dunia keanjeunanana, datang kehormatan keanjeunanana, datang jabatan keanjeunanana, tapi kapangaruh Al-Imamul Ghazali melebihi pangaruhna Al-Wazir Nidhamul Mulki. Bahkan bisa melebihi pengaruhna raja-raja khalifah pada waktu hari kehebatan Al-Imamul Ghazali radhiyallahu.
Maka Imamul Ghazali anjeunna kumaha? Datang, ya. Datang hidayatul istibsar di Allah Subhanahu wa taala. Datang ti Allah Subhanahu wa taala hidayatul istibsar karena manahna Al Imamul Ghazali radhiyallahu anhu akhirna kumaha? Semuanya ditinggalkan ku Al Imamul Ghazali. Zahada fid dunya, zuhud dina dunya, tarokal kullah, tarokal hasamah, tarokal jah, tarokal dunya. Anjeunna ninggalkeun jabatan, ninggalkeun kahormatan, ninggalkeun kejayaan. Dunia kami ditinggalkeun ku Al Imamul Ghazali. Akhirna kumaha? Patarokat tadris. Anjeunna langsung nutup karena mengajar. Nah, maka digantikan posisi Imam Ghazali pada waktu harita kuraina Al Imam Ahmad Abul Futuh Ahmad bin Muhammad bin Ahmad Al Ghazali. Nah, Al Imamul Ghazali anjeunna kumaha? Nah, suhbah harita zuhudnya itu disertai dengan suhbah, yakni persahabatan anu mulia dengan Al Imam Fadl Ali Al Farmadi, ya. Al Imam Fadl Abu Ali Al Farmadi. Ini salah satu di antara silsilah Thariqah Naqsyabandiyah, ya. Itu anjeunna murid daripada Al Imam Abdul Hasan Al Khurqani. Nah, itu Al Imam Fadl belajar suhbah dengan Al Imam Fadl Al Farmadi. Nah, maka Imamul Ghazali terus lam yazal yataraqqa ningkat sampai akhirnya Imam Ghazali itu anjeunna niat hayang berangkat haji, ya. Berangkat haji maka terus anjeunna keluar di daerah naon? Di daerah Baghdad, ya. Terus sampai melewati Syam. Di Syam anjeunna tinggal kenging 2 tahun di Syam. Kenging 2 tahun di Syam, terus bahkan anjeunna bolak-balik ka Masjidil Aqsa. Nah, itu ngarang kitab iya cek sebahagian kaul di Masjidil Aqsa di Palestina. Ngacek sebahagian kaul ngarang iya dina kita di Syam ketika anjeunna naon terus, ya, uzlah ninggalkeun manusia menang tahun-tahun. Itu anjeunna di sajroning uzlah eta ngarang kitab Ihya Ulumuddin. Tah ye kitab Ihya Ulumuddin itu buah daripada naon? Lain buah tina pikiran Imam Ghazali, tapi buah tina nurna Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Buah tina nurna Imam Ghazali, buah tina asrorna Al Imamul Ghazali radhiyallahu anhu. Maka dengan kitab Ihya Ulumuddin itu kitab tersebut wafaqol ismu al musamma. Jadi sesuai ngaran jeung di ngaranan. Memang dengan kitab Ihya ilmu agama bisa hidup. Makanya anu tadina ilmu kaum, ilmu tasawuf benar-benar mughlah, benar-benar terkunci maknana. Maka sabada aya kitab Ihya itu terbukalah murad-murad ilmu-ilmu para aulia na Allah Subhanahu wa taala. Nah, Imam Ghazali maka kumaha? Ras munggah haji. Nah, sauwina munggah haji anjeunna uwih ka mana? Uwih ka Naisabur, ya. Uwih ka Naisabur keng 4 tahun di Naisabur, tas anjeunna uwih ka negara aslina ka daerah aslina ka desana yani Atus. Nah, di situ pada tanggal 14, ya, bulan Jumadil Akhir, ya. Anjeunna malam Senin, yani subuhnya, subuh poe Senin itu anjeunna ngantunkeun, ya. Kembali ke Allah Subhanahu wa taala. Dan anjeunna meninggalkan banyak karangan, ya. Pantasawufna kitab Ihya Ulumuddin, Minhajul Arifin, Minhajul Abidin, Minhajul Arifin, ya. Kitab Mukasyafatul Qulub dan banyak. Di ilmu usul fikih seperti kitab mana Al Mustasfa, kitab Al Manhul, ilmu mantiq, kitab Muhiqqun Nazar, terus ada kitab Miyal ilmi dan sebagainya. Banyak karangan-karangan Imam Ghazali. Ngan di antara karangan-karangan Imam Ghazali nu diidolakan ku para ulama itu naon? Kitab Ihya Ulumuddin. Anu sok dibaca di dia tiap malam Jumat sareng malam Rebohnya itu Jumat juz katilunya. Malam Rebo juz kaopat. Malam Rebo juz kaopat. Ta ieu nya. Nah, kitu kitab Ihya Ulumuddin radhiyallahu anhu. Lamun cara jalma hayang menang ridho Allah, cek Al Habib Abdullah Al Aidarus, sing saha jalma hayang menang ridho na Allah, hayang menang ridho na Rasul, hayang menang ridho na para malaikat, hayang menang ridho na para wali, hayang menang pandangan Allah, pandangan Rasul, baca kitab Ihya Ulumuddin. Mutolaah kitab Ihya Ulumuddin. Mun teu bisa maca urang mah teu bisa mutolaah, aku daek ngadenge kudu bisa maca. Kok mau urangnya malam Jumat, malam Rebo insyaallah mudah-mudahannya urang menang nazar ti Allah, pandangan ti Allah, ridona Allah, ridho Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal. Imam Abdul Ghafir Al Farisi anjeunna mengucapkeun kieu, lam yu allaf fil Islam itu. Belum pernah dikarang sebelumnya. Naon dina agama Islam kitab seperti Ihya Ulumuddin.
Kitab Ihya seperti Ihya Ulumuddin. Al Habib Abdullah bin Al-Aidarus hanya mengucapkan, lau ba'asallahul mauta. Lalu seandainya Allah Subhanahu wa taala menghidupkan orang-orang yang mati, maka lama ausul ahya illa bima fil ihya, maka pasti mereka berwasiat kanu hariut kene kade jaga isi kitab Ihya, kaji isi kitab Ihya. Kaji isi kitab Ihya. Hidayah itu tina Alkitab jeung As-Sunnah. Lamun cara jelema hayang menang petunjuk ti Allah Subhanahu wa taala, maka naon? Berpegang kana Alkitab jeung sedangkan Alkitab jeung As-Sunnah penjelasanana itu komplit dina kitab Ihya. Maka lamun cara jelema kembali kana kitab Ihya, memegang kitab Ihya, mutolaah kitab Ihya, ngaji kitab Ihya, berarti sama dengan mengkaji Alkitab dan As-Sunnah. Atas. Ini kitab Ihya penting para hadirinnya. Maka mudah-mudahan bahkan Al-Imam Ali bin Abi Bakar As-Sakran, Al-Imam Abdurrahman As-Segaf, anda mengingatkan, lau qalabal kafiru waroqatal Ihya la aslam. Lamun orang kafir ngabuka lembaran Ihya pasti bakal masuk Islam. Nah, sebahagian ulama mentafsirkan yani al-kafir ini al-mahjub, jelema anu kahijab hatena, masih kena terhijab hatena, maka daek butolaan ngabulak-balik lembaran Ihya, berarti ngabulak-balik kan teu kudu maca. Daek ngabulak-balik ya, lembaran Ihya la aslam pasti bakal terbuka hatena. Al-Habib Abdullah Al-Aidarus itu aja bener-bener teu pernah pegat tina maca kitab Ihya. Sampai aja hafal karena kitab Ihya itu andhuhri qalbin. Cek aja kumaha kaula ieu setiap hari, bayangkan setiap hari, setiap saat, tina setiap huruf Ihya Allah Subhanahu wa taala ngabukakeun ilmu jeung rahasia nu teu pernah kapanggih sebelumna setiap hari. Bayangkan para hadirin kitab Ihya. Makanya pantesannya lau qalabal kafir waraqatan Ihya la aslam. Lamun orang kafir ngabukaan lembaran Ihya pasti bakal terbuka hatena. Nah sababna karena sir anu kuat, sir anu dahsyat, sir anu banyak disimpan ku Allah dina kitab Al-Ihya. Makanya para hadirin ya, moal aya nu benci ka Imam Ghazali ya. La yuhibbuhu. Moal cinta, moal mencintai ka Imam Ghazali. Jeung kana kitab-kitab Imam Ghazali illa mukminun terkecuali jalma nu ditakdirkeun iman ku Allah. Wala yubghiduhu illa munafiq. Moal aya nu benci ka Imam Ghazali, benci kana kitab-kitab Imam Ghazali terkecuali jalma munafik. Waliyadzubillah. Kamudah-mudahan ceritaan simpen ditanam di hati urang non kecintaan karena kitab Ihya, amin ya Allah ya Rabbal. Karomah Imam Ghazali luar biasa banyak nanya. Simpulin nyaritakeun karomah Imam Ghazali. Aya salah seorang ulama. Simpulin mau dicaritakeun jeung ngaranna ya. Benar-benar itu hanya terlibat dengan Imam Ghazali. Aya waqiah ka Imam Ghazali, dia ulama besar. Mungkin simpulin dicaritakeun saha ngaranna pasti bakal hafal. Ya, ulama nu nyarit nu anu sok maca kitab pasti bakal hafal ka ngaran ieu ulama. Itu salah satu di antara asbab nah anjeunna kan aya waqiah yani tidak baik ka Imam Ghazali. Nah, maka kumaha? Ieu kawal ki Imam Ghazali mautna pujah di WC. Ya akibat naon? Akibat ingkar ka Imam Ghazali. Al-Imam Ali bin Hirzihim, dia salah satu di antara orang anu kumpul jeung Imam Ghazali. Anjeunna itu di maghrib itu orang anu terpandang. Karena masmu al-kalimah, didengar kalimat anjeunana. Hatta kuraja, rakyat itu didengar kalimat anjeunana. Ya, Ali bin Hirzihim itu anjeunana itu naon? Ketika sampai naskah kitab Ihya ka anjeunana, sampai naskah kitab Ihya, wah, cek Imam cek eta, wah ieu mah loba. Ieu kitab sesat ya. Ieu kitab sesat, ieu kitab munharif an syariah, belok tina syariah. Maka kumaha akhirna dikumpulkeun naskah-naskah kitab Ihya sampai lamun cara jelema itu dipasak, dipapai ka tiap imam, ka tiap desa dipapai. Bisi aya di mana naskah Ihya langsung disambut. Sampai kumpul naskah Ihya anu banyak, malam Jumat di Masjid Jami diduruk eta kitab Ihya. Ku Ali bin Hirzihim. Akhirnya kumaha beres ngaduruk, balik ka imah istirahat sare ngimpi tepang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika akhirnya masuk ka Jami seakan-akan keur sare masuk ka Masjid Jami. Ari barang pas lebat ke Masjid Jami, nah di situ aya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya Abu Bakar, aya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nah, di depan Rasul teh aya Imam Ghazali. Imam Ghazali keur ngadeg di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek Imam Ghazali, ya Rasulullah, hada khosmi. Ieu jelema musuh kaula. Ieu jelema musuh kaula. In kana al-amru kama qol, lamun memang ieu nya perkara ieu sama seperti yang diucapkan orang ini, maka kaulah minta hampura ka Allah Subhanahu wa taala.
Tapi Gusti lamun cara ieu perkara henteu sesuai jeung diucapkeun ku manehna, kaula minta hakna teh ka jalma. Ada cek Rasul coba mana kitab iya. Akhirnya kumaha diasongkeun kitab iya ka Kangjeng Rasul itu patah sohapahu. Artinya dibuka tiap lembar ku Kangjeng Rasul. Itu tiap lembar cek Rasul hada hakun, ini benar, ini benar, ini benar, ini benar. Akhirnya kumaha diasongkeun ka Abu Bakar Siddiq, coba buka Abu Bakar Siddiq. Dibuka ku Abu Bakar Siddiq, hada hakun, ini benar ya Rasulullah, sadayana ge benar. Dibuka di kasaha, dibuka di Umar bin Khattab, hada hakun, ini benar. Akhirnya kumaha? Nah, cek Rasul, eta jelema coba kaharep. Dikaharepkeun Imam Ali bin Hirzin, langsung Rasul maretakeun umiro bitajridihi an kaubihi. Cek Rasul sitakan laanan bajuna. Di laanan bajuna langsung dipecut ku Kangjeng Nabi, satarikna nepi ka 5 kali pecutan ku Nabi. Setiap kali dipecut ku Nabi, ditenggel ku Nabi, dipukul ku Allah, nggak jerit aja Nabi. Nah sampai 5 kali dipukul ku Rasul, Abu Bakar Siddiq karunyan. Coba Bakar Siddiq ya Rasulullah, aku nges direun ya Rasulullah terus. Buah-buah eta teh naon? Ta'awwala fa'akhto. Buah main teh nail ngan salah. Buah-buah anjeun teh boga tujuan hayang ngabila sunnah Rasul kene, sunnah anjeun kene. Akhirna kumaha? Ye syafaat Abu Bakar Siddiq diterima ku Kangjeng Rasul. Coba Kangjeng Rasul, ayo pakaian dipakai geuning. Akhirna kumaha pantabaha min naumihi, gugah Imam Ali bin Hirzin, gugah anjeunna kumaha? Itu wajada. Anjeunna menemukan rasa sakitna eta. Bahkan cek sebahagian riwayat nanti Ahmad Syihabuddin Ahmad Ibnul Mila, anjeunna ti Imam Yaqutul Arsy ti Imam Abdul Abbas Al-Mursi, Abdul Abbas Imam Abu Hasan Asy'ari, Abdul Hasan Asy'ari ti Imam Abdul Salam bin Masis, Abdul Salam ti Imam Ibnu Giza ti Imam naon? Ti Imam Ali bin Hirzin, nepi ka wafat eta rasa nyeri masih kena karasa. Nepi ka wafat. Padahal anjeunna tobat bahkan ajeuna naon? Damai ka Imam Ghazali hatta akhoda minhu, bahkan belajar ti Imam Ghazali. Sampai ajeuna akhirna kumaha memuji kitab Ihya, nu tadina ajeuna ngadurukan naskah Ihya, ajeuna menyatakan mengharuskan orang-orang memiliki naskah Ihya. Itu salah satu di antara karangan Imam Ghazali, hiji deui karangan Imam Ghazali. Imam Abdul Futuh Asy-Syawi radhiyallahu anhu, itu anjeunna ketika di Masjidil Haram, itu anjeunna seakan-akan datang hal, ieu tarok halun, datang hal anu berat eta hal. Sehingga kaula ku berat eta hal teu bisa nangtung, teu bisa hudang. Teu bisa hudang, teu bisa nangtung, teu bisa diuk kaula. Sampai akhirnya kaula naon berbaring dengan bagian kanan menghadap ka Baitullah. Antara sare jeung teu sare kaula teh sadar jeung teu sadar. Nah make dongkap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dongkap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Nah di situ aya ulama nu opat, Imam Syafi'i, Ahmad bin Hanbal, Malik bin Anas dan Imam Abu Hanifah Nu'man bin Thabit. Akhirnya ta Imam Syafi'i jo datang ke Rasulullah ngasongkeun madhabna. Cok Rasul iya ditarima ku Rasul madhabna. Datang Abu Hanifah ngasongkeun ka Rasul qaidah madhabna, dicek ku Rasul ditarima ku Rasul. Datang Ahmad bin Hanbal ngasongkeun madhabna, ditarima ku Rasul. Datang Al Imam Malik bin Anas ngasongkeun madhabna, ditarima ku Rasul. Ai cek Abdul Futuh rek datang makena datang kaulah ka Kangjeng Rasul mawa kitab Ihya. Datang kaulah ka Kangjeng Rasul, datang kaulah ka Rasul mawa kitab Ihya. Harita aya ahli bid'ah datang ka Rasul rek ngasongkeun madhabna, ditolak ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikaluarkeun ahli bid'ah di masjid dikaluarkeun jauh-jauh. Nah, ari kaulah kumaha datang ka Rasul mawa kitab Ihya. Cek Imam Abdul Futuh Asy-Syawi, ya Rasulullah hadza kitabi wa hadza mu'taqadi. Ieu kitab kaulah, ieu pake kadang kaulah. Nah diasongkeun kitab Ihya bab Qawaidul Aqaid juz awal. Diasongkeun bab Qawaidul Aqaid alhamdulillahil mubdil al-fa'ali ma yurid al-mubdil mu'id al-fa'ali ma yurid. Ya, tapi ke akhirnya sampai karena wa annahu ba'sa Muhammadan an-nabiyal ummiyah. Dibaca ku anjeunna ti awal, ya, ti awal kitab Qawaidul Aqaid. Nah, itu Kangjeng Rasul kumaha? Allah melihat Kangjeng Rasul lebih gembira pada saat itu. Bungahna Rasul ketika dibacakan kitab naon? Kitab Qawaidul Aqaid. Ya. Mudah-mudahan orang sadayananya kayak bertahan ti Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Amin ya Allah ya rabbal alamin insyaallah. Kurang babarengan nya ngaos mana ti Imam Ghazali ya. Anu agem, anu kompak, anu agem, anu santai nya. Ulah buru-buru teh. Sakitu simkuring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.